Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Wa iman rahimakumullah, aya ungkapan dalam bahasa Indonesia, karena nilah setitik rusak susu sebelahna. Jadi senang sabab kasalahan leutik nepikeun ka kahadean nu kacidalobana oge rusak. Nah, ini yang disebutkan oleh ayat ke 218 berkaitan dengan bagaimana Islam mempersepsikan antara kesalahan dan kebenaran itu harus proporsional. Jadi lamun salahna sakitu, nya sakitu we nu disalahkeun teh balik kudu dibenerkeun. Entong ngabula-ngabali nepikeun ka ngaruksak kahadean anu geus dilakukeun samemehna. Ini adalah sikap yang dilakukan oleh orang-orang kafir ketika memandang satu kesalahan itu tidak proporsional, tapi justru sampai menyebutkan bahwa semuanya itu yang telah dilakukan itu salah. Dalam ayat anu dikenal sebagai figur publik yang misalnya anu dekat dengan keislaman, menyerukan lagu-lagu nasyid sajabina gambus terus kapanggih pelakor langsung ya, oh baheula teh ternyata topeng, oh ternyata baheula teh. Nah, jadi kudu proporsional. Orang Islam tidak disebutkan harus bersikap seperti itu, karena kebaikannya itu tidak akan hilang dengan kejelekan yang sedikit. Dina ajaran fikih urang oge diajar mun aya cai sagelas terus aya laleur nu kotor kumahakeun teleupkeun laleurna terus piceun caina piceun minum rek dipiceun mah teu kudu diteleupkeun heula. Jadi proporsional tah ku Islamnya. Lamun misalna aya laleur kana cai kopi misalnya teh kita teleupkeun si laleurna terus piceun laleurna teh uyup we ci kopina ya. Ibu-ibu lamun aya mantegana anu kuat anu ieu anu padat terus aya beurit kumahakeun piceun naonna beurit piceun beurit jeung mantega anu aya di sakelilingin beurit sesana anggo. Jadi Islam proporsional. Ulah nepikeun ka menghakimi, mengeneralisir bahasa kiwari mah. Masalahna teh ieu geus we ieu kitu nya. Tong nepikeun ka kahadean seperti itu. Kita ge Fatimah rahimakumullah, ketika Abdullah bin Jahsy itu mengadakan ketika mengintai musuh, membawa kapilah-kapilah dagang dan terjadi bentrokan dan terjadi pada bulan Muharram. Nah, orang-orang kafir langsung menyebutkan Nabi Muhammad dan pengikutnya sudah merusak keagungan bulan haram dengan berperang. Ta eta teh siga anu heueuh kitu nya, padahal mah justru cek Allah dibalikeun wa kufru bihi wa ikhraju ahlihi minhu wa masjidil haram akbaru indallah. Emang kafir henteu lebih gede dosana? Emang ngusir orang-orang beriman di Mekah teu meunang nepikeun ka ibadah haji jeung umroh eta henteu gede dosana? Memang merangan orang-orang yang beriman pada Allah teu gede dosana? Nepikeun ka anu terjadi tadi Abdullah bin Jahsy yang pada suatu kondisi mengharuskan berperang padahal dalam kondisi bulan haram, nepikeun ka bebeakan disalahkeunana. Kai Fatimah rahimakumullah Allah sebutkan innal ladzina amanu, sesungguhnya orang-orang yang beriman, walladzina
hajaru, dan orang-orang yang berhijrah. Orang hijrah itu dari kalimat hajaro. Hajaro itu artinya menjauhi, jadi berpindah dari satu kondisi ke kondisi yang lain. Disebut nate pindah bahasa orang banyak. Nah, orang yang hijrah itu syaratnya ada dua. Satu, punya tujuan. Yang kedua, meninggalkan tempat. Lamun indit di imah teu boga tujuan, pindah lain. Naon atuh? Indit di imah tapi ada tujuan. Nyasar gitu. Jadi indit di imah tapi teu boga tujuan, nyasar gitu. Atawa misalna boga tujuan tapi balik deui ka imah, naon ngaranna? Pindah lain. Naon? Nyabar tama ulin. Jadi orang-orang yang berhijrah itu nyebutkan dalam rangkaian tobat, karena tobat mah meureungan rada ieu rada ekstrim siga pendosa we gambaran teh. Nah, jadi sebutkan nama hijrah. Rada gaya hijrah mas nih. Orang yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, meninggalkan perbuatan-perbuatan yang jelek di masa lampau dan melakukan sesuatu yang baik, sebutna teh hijrah. Syaratnya dua, hiji boga tujuan. Naon tujuanana teh? Dia memperbagus keislamannya, dia juga mengamalkan amal-amal soleh, nu wajibna dirutinkan, dan kemudian juga syaratnya dua, harus meninggalkan kebiasaan-kebiasaan yang dulu. Jadi kalau misalnya anu diharamkan samenehna, bahkan sampai sesuatu yang tidak bermanfaat ditinggalkan, kakara disebut hijrah. Nah, urang sadayana sebut oge hijrah. Tak nu namina hijrah mah gedingannya dibawa kabeh. Dibawa kabeh da pindah, beda jeung anu tadi nu nyaba atawa nu nyasar. Nah, kata para ulama, hijrah itu asal pokoknya berpindah tempat. Makanya Nabi berpindah dari Mekah ke Madinah itu hijrah tempatnya. Ketika Nabi sudah di Madinah, ayeuna mah lamun ka Mekah teh jamak kosor, magi geus pindah lain dari orang dinya. Nah, kemudian wa timar rahimakumullah, kata para ulama, berkembang hijrah itu bukan hanya sebatas pindah tempat saja. Satu, hijrah i'tiqadiyah. Jadi harus meninggalkan sesuatu yang sifatnya itu keyakinan-keyakinan yang syirik ataupun menyimpang. Nu kadua nyata dalam fikriyah, dalam pemikiran-pemikiran yang menyimpang. Kemudian yang ketiga, masalah syar'iyah, dalam masalah syariat atau ibadah. Kemudian yang keempat, dalam masalah akhlakiyah, akhlak-akhlak. Dan yang keempat, dalam masalah syu'uriyah, karesep. Jadi karesep oge, lamun ieu misalna teh lain kebiasaan anu dihalalkan atau misalnya masih sifatna lago, itu kalau tidak dipindahkan, tidak ditinggalkan, can hijrah. Untuk tempat ikhwati iman rahimakumullah, orang mungkin bisa, tapi hati, pikiran, kemudian kebiasaan cantang itu. Makanya hijrah itu lebih kompleks karena tidak menuntut hanya berpindah tempat saja. Pindah tempat oge ai pagawean kitu keneh mah atuh bedana ngan ukur ngalihkeun kebiasaan. Kemudian wajahadu, dan mereka itu berjihad di jalan Allah. Nah, ulaika yarjuna rahmatallah. Itulah mereka orang-orang yang mengharapkan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Ieu batimah rahimakumullah kurang naon cing. Sekali nya orang yang beriman terus sudah mau berhijrah, mengorbankan segala sesuatunya itu demi menggapai keridhaan Allah. Bahkan kan urang mah hijrah tehnya dibawa segala pindah pikeun ka kapeung dina imah anu baheula dijual teh di barawaan nu napel oge di kakat. Nah, kitu nya hijrah. Para sahabat baheula mah kusabab hayang bisa hijrah teh ngan ukur mawa baju ungu nu dipake. Nah, sebetulnya tadi disebutkan hijrah. Nah, kemudian watimar rahimakumullah, setelah hijrah mereka juga berjihad di jalan Allah, mengorbankan harta, waktu dan tenaga.
tapi di akhirnya yarjuna rahmatallah, mengharapkan kasih sayang. Ieu teh ciri-ciri sagede kumaha wae amal itu harus tetap mengharapkan dari Allah Subhanahu wa taala rahmat. Makanya orang-orang yang saum pun sama. Ti mimiti saum ba'da subuh nepikeun ka magrib teh bungah atawa hariwang. Bungah buktina naon? Garodeda. Bungahnya bunga aya ka hariwang teu? Mun hariwang kunaon? Hariwang hanas ti isuk nepikeun ka magrib teh nahan lapar minum haus teh tapi teu aya pahalaan ti. Makanya orang-orang beriman itu walaupun sebesar amalnya itu dia tetap harus ada roja dan ada khauf, ada ketakutan ini tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ada harapan Allah akan memberikan pahala dari apa yang kita lakukan. Jeung deui khotimah rahimakumullah, mun urang ngaharepkeun bantuan tinu jalma anu bisa nikmat teu. Jadi urang rek pinjem duit kana jelema nu loba duit, nikmat? Nikmat. Mun urang rek pinjem duit kana teu boga duit. Iya, buktina teh mereka itu mengharapkan rahmat dari siapa? Nah, Allah ditutup, nah innallaha ghafurur rahim. Allah itu maha pengampun juga maha pengasih. Laingan ukur memberikan rahmat, tapi Allah geus diawalan ku pangampuran. Insyaallah kalau majukeun aku qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi